لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumihi. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Paslon ari ieu eta hiji pasal ngajelaskeun tentang rukun tayamum atau bahasa lainnya adalah fardu tayamum. Jadi dina mazhab Syafi'i antara rukun sareng fardu teh sami wae. Sami wae sesuatu anu jadi hakikatna ibadah. Sehingga lamun teu aya rukun atau fardu dina ibadah maka teu sah ibadah. Furudhu tayamumi ari pirang-pirang fardu na tayamum atau rukun na tayamum eta khamsatun lima. Al-awwalu ari anu kahijina eta naqlu turabi mindahkeun taneuh. Asani ari anu kaduana eta an-niyatu niyat. Asal yusu ari anu katiluna eta mashul wajhi ngusap wajah. Ar-rabi'u ari anu kaopatna eta mashul yadaini ngusap dua leungeun. Ilal mirfaqaini nepi ka dua sikuna. Al-khamisu ari anu kalimana eta at-tardibu tardib. Bainal mashataini antara dua usapan. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang syarat sahna tayamum. Kamari cenah syarat sahna tayamum teh aya 10. Sehingga lamun teu aya salah sahiji anu 10 maka tayamumna henteu sah. Naon ta nu 10 teh kahiji ayyakuna bi turabin. Kahiji kedah ngangge taneuh. Karena kamari media yang digunakan untuk bersuci itu ada 4. Nu kahiji cai bisa digunakan untuk mandi, untuk wudu, untuk menghilangkan najis. Lalu nu kedua adalah tanah. Nah, tanah itu hanya bisa digunakan untuk tayamum saja. Tayamum pengganti dari mandi atau wudu, atau membasuh anggota wudu yang tidak bisa dibasuh pada saat mandi dan wudu. Lalu yang ketiga adalah batu istinja. Ya, batu yang digunakan untuk istinja yang syaratnya 4 kan. Pertama suci, tidak dimuliakan, benda padat dan kasar. Lalu nu kaopat adalah dabig atau penyamak kulit. Nyata sesuatu anu bisa digunakan untuk menyamak kulit sehingga kulit anu asalna najis bisa menjadi suci. Ya.
eta tanah. Jadi tayamum itu hanya dengan menggunakan tanah. Tanah yang seperti apa? Sehingga syarat nomor kedua ayyakuna turabu tahiran. Tanahna kedah anu suci, sehingga tesah ngangge tanah anu najis atau ngangge tanah anu mutanajis. Sebagaimana dauhan Allah Subhanahu wa taala, fatayammamu shu'idan thayyiba. Fatayamamu, maka bertayamumlah kalian shu'idan dengan tanah thayyiban yang suci atau yang baik. Ayat turaban dhahira. Anu katilu syarat sahna tayamum adalah alla yakuna musta'malan, taneuhna teh ulah anu musta'mal. Naon musta'mal teh bekas penggunaan bersuci tina menghilangkan hadas, atau musta'mal tina bekas menghilangkan najis mughaladzah. Karena kan penghilangan najis mughaladzah itu ditambah dengan tanah, sehingga tanah yang digunakan untuk menghilangkan najis mughaladzah atau bekas digunakan tayamum sebelumnya itu adalah musta'mal, tidak boleh digunakan kembali untuk tayamum. Lalu syarat anu kaopatna wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu. Tanahna ulah tercampur ku tepung atau selainnya. Hartosna berarti tanah anu digunakan teh kedah tanah anu betul-betul murni tanah, tidak kecampuran ku nu lainna. Apakah itu tepung atau semacamnya, seperti misalkan keasupan ku semen, kecampuran semen, kecampuran ku apu, itu kan beda lagi. Tanahnya harus murni tanah. Lalu syarat yang kelima, kemarin wa ayyaksidahu, tayamum itu harus disengaja. Dimaksud artinya ketika kita memindahkan tanah ke wajah dan tangan itu dengan sengaja kita memindahkannya. Sehingga bagi orang yang tayamum tidak sengaja melakukan tayamumnya, misalkan tanahnya ngebul karena muka, tanahnya ngebul karena lengan, langsung diniatan tayamum itu bisa. Karena memindahkan tanahnya itu tidak disengaja gitu. Harus ada unsur kesengajaan dari mulai memindahkan tanah ke wajah dan ke tangan. Lalu syarat nu kagenepna kamari wa ayyamsaha wajhahu wa yadayhi bi dharbataini. Mengusap wajah dan dua tangan dengan dua pukulan. Maksud dua pukulan teh lain hartosa digebugeun gitu. Asal orang mindahkeun taneuh ngusapkeun kana wajah sareng kana dua leungeun. Ku cara wae naon wae teh kudu digebugeun, ditempelkeun sugan, atau teu langsung make tangan tapi make kain, misalkan kain diulaskeun teu naon, teu jadi masalah. Teu kudu ngageblug gitu. Asal aya taneuh nempel cukup. Syarat anu ka-7na adalah wa yuzilan najasata awalan. Najisnya harus hilang terlebih dahulu lamun aya najis, karena tayamum itu fungsinya bukan untuk menghilangkan najis, sehingga tidak salah fungsi, karena fungsi tayamum itu adalah sebagai pengganti dari wudu atau mandi, atau membasuh anggota tubuh yang nggak bisa dibasuh. Nah, sedangkan najis itu hanya hilang dengan cara dihilangkan dengan air, sehingga hilangkan dulu najisnya baru tayamum. Lalu syarat yang ke-8 adalah yang ke-7-nya. Syarat anu ke-7 ke-8. Syarat anu ke-8 wa ayyajtahida fil qiblati qablahu. Sebelum tayamum itu pastikan kita telah ijtihad sungguh-sungguh dalam menentukan arah kiblat. Jadi geus apal heula arah kiblatna ka mana nembe tayamum. Sehingga menurut Ibnu Hajar dalam kitab Al-Minhajul Qawim, kalau seseorang tayamum sebelum ijtihad dalam kiblat, maka tidak sah tayamumnya menurut satu pendapat. Meskipun ada ulama yang menyebut pendapat ini lemah. Berarti kasusna lamun neangan heula kiblat sampai meh tayamum, ini berlaku bagi mereka yang tayamumnya di luar pemukiman, seperti di gunung gitu ya, di sawah gitu ya, atau di sisi laut anu tidak ada masjid. Kan lamun mau sholat harus tentuin dulu arah kiblat. Neangan heula kiblat ka mana karek tayamum. Tong tayamum heula karek riweuh neangan arah kiblat gitu.
Lalu anu kasalapana adalah wa ayyakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti. Tayamum itu harus dilakukan setelahnya masuk waktu ibadah. Lamun nek salat maka tayamumna kedah tos masuk waktu salat. Iraha mimiti waktu salat tos adan. Nah, berarti waktu tayamum adalah setelahnya adan. Ya. Kan masuk ke salat. Berarti tesah lamun orang tayamum untuk pelaksanaan salat sama meh adan orang geus tayamum. Tesah harus setelahnya masuk waktu lamun salat. Lamun naik tahiyatul masjid iraha mulaina pas masuk. Jadi masukna kesunahan tahiyatul masjid adalah setelahnya masuk masjid. Decan asup masjid mata sunah tahiyatul masjid. Kedah asup heula ka masjid karek sunah tahiyatul masjid. Terus sholat jenazah kumaha setelah sempurna basuhan yang wajib minimal 1 kali basuhan. Maka di situ bolehnya melaksanakan tayamum. Jadi tayamum kedah tos masuk waktu. Terus anu ka-10 terakhir tayamum itu untuk setiap fardu ain. Nah, harus dibatasi ya, bukan karena fardu kan ada yang fardu ain seperti sholat 5 waktu, seperti sholat Jumat ya. Ada nu fardu kifayah seperti sholat jenazah, aya oge anu sunat seperti sholat sunat. Nah, tayamum itu hanya berlaku untuk setiap fardu ain saja. Hartosna teu meunang melakukan 2 fardu ain dengan 1 kali tayamum. Sholat lohor jeung sholat asar dengan 1 kali tayamum itu gak bisa. Hartosna lamun tos salat lohor dengan tayamum, lamun orang ke nek salat asar meskipun tayamum sebelum nacan batal, kedah tayamum deui. Da eta mah 2 fardu ain. Nah, termasuk 2 fardu ain adalah khutbah Jumat sareng salat Jumat. Sehingga lamun aya khotib merangkap sekaligus imam, susucina teh ku tayamum, maka tayamum pertama untuk khutbah. Setelahnya selesai khutbah mau sholat, tayamum lagi untuk sholat, jadi sholat Jumat. Nah itu. Nah, berarti boleh hukumnya menggabungkan fardu ain dengan fardu kifayah atau fardu ain dengan yang sunat. Boleh. Contohnya misalkan sholat fardu jeung sholat jenazah boleh dengan 1 kali tayamum. Atau sholat fardu dengan sholat sunat qobliyah ba'diyah, itu silahkan boleh. Sunat itu boleh berapapun silahkan, asal nu teu menang teh untuk fardu ain. Sehingga tayamum hanya untuk 1 fardu ain saja. Termasuk tawaf, 2 kali tawaf itu harus ini tuh. Selanjutnya kita akan membahas tentang fardunya tayamum atau rukun tayamum. Hal-hal anu kedah aya dina praktekna tayamum eta aya 5. Sehingga lamun teu aya salah satu anu 5 maka teu sah tayamumna. Naon tah nu kahiji naqlut turab, kedah aya mindahkeun taneuh. Sehingga tadi tesah lamun ayeuna taneuh teh datang kana wajah sorangan, tangan sorangan ke orang diniati tayamum. Da eta mah teu aya proses pemindahan. Ngebul misalkan kana naon? Kana wajah pinuh ke debu, pinuh ke taneuh, kana leungeun pinuh ku taneuh. Ari teu aya naklun mah teu aya mindahkeun mah teu dianggap tayamum. Da teu aya proses pemindahan. Mindahkeunna manaha ku sorangan atau ku batur, ku urang diberi izin. Pangusapkeun taneuh lah kana beungeut nek tayamum teu naon heug bae. Ya. Nu penting mah aya memindahkan. Meskipun anu ku urang dititah teh misalkan budak leutik, walau kan al-ma'zun nabahkan orang kafir, cantam yis awewe asal tong langsung nyabakan kulit. Nah itu boleh. Jadi asal aya memindahkan itu rukun yang pertama, baik itu oleh diri sendiri ataupun oleh orang lain. Adapun pindahnya dengan sendiri dinempel nanti misalkan ku angin itu tidak ada, karena tidak ada proses peralihan, tidak ada proses pemindahan. Tanah dipindahkan karena tempatna tanah, karena wajah sareng karena kadua leungeun. Terus syarat anu kaduana niat, rukun anu kaduana adalah niat. Kumaha niatna teh?
niat ngameunangkeun fardu salat namun salat. Nawaitu tayammuma listibahati fardhis shalah. Maka menang salat fardu, menang salat sunat, menang maca Quran didinya teh naon? Ya. Nawaitu tayammuma listibahati fardhis shalah. Sejak abdi tayamum pikeun ngameunangkeun salat fardu. Iraha waktuna niat dina tayamum, waktuna niat dina tayamum adalah wajib pas ngabarengkeun niat teh dengan memindahkan. Jadi kan mindahkeun teh mimiti rukun kan tadi mimiti rukunnya naon? Mindahkeun. Ari mindahkeun iraha? Pas nakolna, pas ngagebuk atau pas ngangkat? Pas ngangkat. Sehingga waktuna niat dina tayamum itu bukan pas wajah seperti dina wudu. Karena wudu mah mimiti rukun teh adalah apa? Mimiti rukun wudu naon? Wajah. Sehingga niatnya dina ngabasuh wajah. Adapun dina tayamum itu niatnya terdapat pada naklun mindahkeun. Karena fardu tayamum yang pertama tadi adalah memindahkan, sehingga pas mindahkeun nawaitu, nawaitu tayamum. Nah, sampai kapan? Sampai kita mengusap wajah. Ya, tong sampai ka can gen nepi ngusap wajah geus anggeus niat teh teu sah teh. Jadi waktuna niat pas ngangkatna, pas mindahkeun taneuh kana wajah, terus berlangsung hingga mengusap wajah. Nawaitu tayammum listibahati fardhis shalah. Cukup. Tapi dina hate eta mah gambaran nguna hate. Nawaitu dina hate abdi niat tayamum pikeun ngameunangkeun salat fardu. Lain ngalengkeun hadas kan dan deleng eta hadas ngameunangkeun salat. Nawaitu tayammum listibahati fardhis shalah. Eta nu kadua nyaeta niat. Nu katilu adalah mashul wajhi, ngusap wajah. Mana wajah anu ku urang diusap deh nyaeta seperti wajahna dina anggota wudu. Anggota wudu mana wae nu dibasuh. Nyaeta dari mulai eta tempat tumbuhnya rambut sampai ujung dagu tempat bertemunya dua tulang rahang. Tah ieu tah wajah kieu. Terus dari pinggir telinga ini ya nu ngajana ieu sampai ke kanan kiri kanan. Bedanya dengan wudu, kalau wudu itu wajib menyampaikan air ke kulit yang terhalang oleh rambut sampai nyerap gitu. Tidak hanya rambutnya saja. Ya. Adapun tayamum teu wajib. Tuh kudu digosok-gosok ku taneuh gitu. Asal ieu asal merata berdebu itu cukup. Ya, cukup. Eta fardu anu katilu. Sakumaha dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum ilal marafiq. Famsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Itu aidikum ya. Famsahu biwujuhikum. Itu adalah mengusap wajah. Terus anu kaopatna adalah mengusap kedua tangan. Katanya mengusap lain membasuh. Membasuh mah ku cai. Mengusap kedua tangan hingga sikutna. Berarti di dia dari ujung jari ya. Ya, dari ujung jari sampai ya teh. Ya, sampai sikut. Sikut. Nah, praktekna kumaha? Wa kaifatu tayammumi al-mandubah kama fi rawdhah ayadhu abutun asabi yadaini al-yusra, ya tah butun ghairal ibham, selain ini ala zuhuri asabi yumna, sini bagian atas kayak gini. Berarti gini caranya. Terus selain nabi suladah rujuk atrofi al-namiyah, jadi teu keluar gitu. Jadi keluar untuk yuk, tapi sejajar gitu. Sami teu keluar gitu. Tuh naon? Tuh kieu tah. Iya tah, lempengkeun. Tong ngaluar. Wayamuruha terus lewatkeun ka dieu tah. Geus kitu balikeun. Anggeus sakieu. Tah, ieu anu kanan. Henteu ieu mah tong aya ieu tah. Ieu. Kan ya udah. Semuanya gak usah. Nah, alamat kiri, ya kan kanan tadi ayat tanahan kan ya.
Tuh, iya terakhir dia. Nah, itu adalah cara mengusap tangan. Berarti gepluk niat wajah, gepluk iyalah. Nah, gitu ya. Wajah, tangan. Tuh. Dua, udah selesai. Ngan sakit tuh tak aya untuk ciga wudu, tak aya ke kamu, tak aya ngusap kana irung, tak aya ngusap telinga, tak aya ya, tak aya ngusap kepala, tidak aya. Cuma wajah dan tangan saja, sesederhana itu ya tayamum. Eta apakah sama praktekna antara wudu sareng mandinya? Sami wae ya, sami wae. Jadi tong sampai ke aya timbul ketidakpahaman bahwasanya tayamum teh hanya untuk pengganti wudu. Praktekna kos kitu, ari praktekna mandi mah beda deui. Henteu, sami wae praktekna mah wajah dan tangan saja, wajah dan tangan ya. Tong sampai ke aya kesalahan paham, lamun tayamum berarti kudu ngaguling-guling atau di banyuran ku taneuh henteu ya, ngugulitikan taneuh henteu, sami wae wajah dan tangan. Lalu rukun anu kalimana adalah tertib antara dua usapan. Berarti tertib teh urutan pertama adalah wajah heula, lalu kemudian tangan ya, wajah heula lalu kemudian tangan. Nah, itu adalah fardunya tayamum. Paslon hiji deui. Ari ieu eta hiji pasal. Paslon ari ieu eta hiji pasal mubtilatu tayammumi, ari pirang-pirang anu ngabatalkeun tayamum. Mubtilatu tayammumi ari pirang-pirang anu ngabatalkeun tayamum, eta salah satun tilu. Anu ngabatalkeun tayamum tilu. Ma tegasna kahiji perkara abtola anu ngabatalkeun itu emma al-wudu'a kana wudu. Abtola anu ngabatalkeun itu emma al-wudu'a kana wudu. Wariddatu sareng riddah. Riddah teh keluar dina agama Islam. Pelakuna disebut murtad. Wa tawahhumul ma'i sareng menduga ayana cai. Wa tawahhumul ma'i sareng menduga ayana cai. Menduga nah sebatas dugaan, keraguan-raguan komo sampai ke dugaan kuat ayana cai. In tayammama lamun tayamum itu si jalma li faqdihi karana henteu aya cai. In tayammama lamun tayamum itu si jalma li faqdihi karana henteu aya cai. Li faqdihi karana henteu aya cai. Tos ayeuna ngabahas tentang hal-hal anu matak ngabatalkeun kana tayamum. Jadi setelahnya tayamum dihukumi sah dengan memenuhi syarat dan rukunna, ya, tayamum kemudian batal apabila ada salah satu dari sebab yang tiga. Nah, anu dulu teh kahiji ma abtalal wudu'a, kahiji setiap perkara anu matak ngabatalkeun kana wudu. Aya sabaraha nu matak ngabatalkeun kana wudu? Kamari aya opat. Kahiji naon? Kahiji aya anu kaluar dina salah sahiji dua liang, nyaeta kubul sareng dubur kecuali sperma. Anu kadua hilang kesadaran atau hilangna akal kusabab sare atau selainna seperti pingsan, gelo, epilepsi, ayan gitunya, mabuk, kecuali kusare na jalma anu bari diuk anu ngarepetkeun pantatna kana lantai. Anu katilu adalah sentuhan kulit antara awewe sareng lalaki, duanana geus gede, duanana teu aya ikatan mahram, bari teu aya anu ngahalangan. Syarat anu ngabatalkeun nu kaopat adalah menyentuh kubul sareng duburna jelema ku telapak tangan bagian dalam. Nah, itu adalah anu matak ngabatalkeun wudu. Lamun itu terjadi ketika kita bersucinya dengan apa? Dengan tayamum, maka tayamumnya batal. Wudu oge batal, tayamum oge sami batal. Nah, tidak hanya itu.
tayamum itu karena bersuci yang lemah, ya. Tayamum itu tidak sekuat wudu. Wudu mah kan asal can batal, boleh melaksanakan berapa kali fardu pun. Ari tayamum mah, ya, tayamum meskipun can batal, ari nek salat fardu anu ain mah, kewajiban fardu ain mah, eta kedah tayamum deui. Nandakeun tayamum itu bersuci anu lemah. Tayamum kedah tos masuk waktu salat. Ari wudu mah bebas iraha wae. Ya. Tah, karena tayamum bersuci anu lemah, aya oge tambahan dua anu matak ngabatalkeun kana tayamum selain anu ngabatalkeun wudu. Kadua adalah riddah. Riddah teh nyaeta kaluar dina agama Islam. Nauzubillah, ya. Apakah misalkan keluar teh naha ku patekadan hate, atau ku ucapan, atau ku tindakan anggota tubuh, maka batal, ya. Batal keislamanana lamun tayamum, batal tayamum. Oh, berarti lamun wudu murtad teu batal wudunya, teu batal wuduna mah. Teu batal wuduna. Sehingga lamun misalkan murtad asup deui ka Islam teu kudu wudu deui gitu. Teu kudu wudu deui, da wuduna teu batal. Lamun tayamum batal. Nu katilu nu matangga batalkeun tayamum teh adalah tawahumul ma'in tayammama li faqdihi, menduga mengira ayana cai lamun tayamum teh karena henteu aya cai. Kan kamari sebab tayamum teh aya sabaraha. Sebab meunangna tayamum teh aya 3 kahiji karena teu aya cai, nu kadua karena sakit, nu katilu karena dahagana hayawan anu dimulyakeun. Tah sebab lamun tayamum karena henteu aya cai, memang teu aya cai teh, lalu dia salat weh dengan menggunakan tayamum. Ari samemeh salat teh misalkan cigana di belah ditu aya cai, nah dina hate teh meskipun sebatas dugaan atau ragu-ragu, cigana aya cai can kateang ka ditu, batal kan? Batal teh. Kecuali lamun salatna teh karena naon tah? Naon kecuali lamun geus prak salat gitu, keur salat aya dugaan kitu tah mah teu batal. Teu batal. Tah eta lamun tayamum teu kedah diulangi. Tah itu adalah 3 hal anu matak ngabatalkeun kana tayamum. Naon tah kahiji? Anu ngabatalkeun kana salat, nu kana wudu, anu ngabatalkeun kana wudu. Nu kadua riddah. Nu katilu adalah sabab menduga ayana cai lamun tayamum teh karena henteu aya cai. Allah.